warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wal 'aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin syajaratil asri nuraniyah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi ayatil karim wa huwa asyraful qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alamatu iqrarillahi ta'ala 'anil 'abdi istighaluhu bima la ya'nihi ila akhir hadis. Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa syaddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahibbatil kiram wal muhtaraman kusimati, dibika hormat kalian mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun, para alim ulama, para kiai, para tuan-tuan guru, para imam-imam masjid, wabil khusus ulama-ulama orang anu nampak hadir sesarengan urang ieu doakeun urang sadayana, mudah-mudahan urang ajengan urang, kiai urang, abuya urang ieu masih ditambah-tambah ka istiqomahanana pikeun ngajalankeun ibadah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Oke, kudu simati dipika hormat alhamdulillah telah nampak hadir sasarangan urang ieu Bapak Camatnya kami telepatna, alhamdulillah beliau kamari menuju peresmian pembukaan Pondok Pesantren Al-Satidiyah di Kampung Tugu Portal Anjeuna parantos hadir bahkan ngiri ngaresmikeun gunting pindah kebenaran. Oke, kudu simati dipika hormat teristimewa jamaah sadayana, bapak-bapak, ibu-ibu, oke para pemuda, para pemudi rahimakumullah. Ya Allah, mudah-mudahan tepati-pati orang sadayana kumpul ngari dina tempat ieu, mudah-mudahan masih dikumpulkeun deui dina surga Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sadayana, saparantos urang sadayana tadi panjatkeun puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Anu mana Allah Subhanahu wa taala anu parantos ngaparingan beribu-ribu bahkan berjuta-juta nikmat ka urang sadayana. Wa sakituna mudah-mudahan orang sadayana masih dijadikan hamba-hamba Allah, umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu biasa mensyukuri kana nikmat-nikmat iman. Amin. Oke, salawat beserta salam hayu urang curah limpahkeun ka junjungan urang sadayana Nabi akhir zaman, panutan anu kalintang sae ka umatna, yakni habibina wa syafiina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila kapala keluargina, para sahabatna, kaparat baita bin syuhada salihin, tur mudah-mudahan ka urang sadayana selaku umatna, mudah-mudahan urang sadayana menang syafaatul Islam di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Oke, sadayana sim abdi neraskeun kana carosan sim abdi langkung dipayun tumedatilah rumaos jalmi biasa. Sim abdi sok sanos tos gaduh istri tapi masih keneh milarian pangarti, pilih bisi bahkan pasti dina pembacaan ayat Al-Qur'an anu teu sesuai jeung ilmu tajwidna. Oke, pembacaan hadisna teu sesuai jeung ilmu nahwu sorok sareng sajadina, bahkan mungkin dina penyampaianana anu kirang dimengerti ku bapak-bapak, ibu-ibu para hadirin sadayana, sim abdi bade nyuwun hadiahun umat dinten-dinten bade ngapunten. Alhamdulillah wa syukrulillah, urang sadayana tiasa kumpul ngariung, urang sadayana tiasa bertatap muka ataupun berwajah
bahkan orang sadayana tiasa bersilaturahmi di tempat anu insyaallah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Patut sareng selayakna urang sadayana disyukuran ka Allah Subhanahu wa taala sehingga sampai detik ayeuna urang sadayana masih dipaparinan kesehatan, masih dipaparinan kegiatan anu paling utami urang sadayana masih dipaparinan taufik sinan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Tanpa aya taufik sinan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala mustahil urang sadayana berbondong-bondong berangkat di bumi masing-masing, nahan ngantuk, nahan lelah, nahan capek. Alhamdulillah hatta saat ayeuna urang sadayana masih tiasa ngalengkahkeun dua dampal sampean, ngepatkeun dua dampal panangan urang berangkat di bumi masing-masing dongkapan ieu tempat teu aya sanes ngalaksanakeun rutinitas urang sadayana setiap hari dina raraga kuliah subuh. Leres Bu. Anu mana panitia tadi parantos masihan tema dina kesempatan anu mulia ieu yakni dengan tema memanfaatkan peluang ibadah sebelum terjadi kiamat. Luar biasa tema dina sungguh ayeuna para hadirin sadayana bahwa panitia sungguh-sungguhnya ka umat Islam, bahwa panitia sungguh-sungguh sayang terhadap masyarakatna sehingga ka urang sadayana selalu mengingatkan yuk manfaatkan peluang hidup sebelum terjadi kiamat. Yuk manfaatkan peluang hidup sebelum terjadi itu ajal, sebelum maut ngejemput urang sadaya. Jadi Pak kepala hadirin sadayana manfaatkan kesempatan anu parantos ku Allah Subhanahu wa taala dikasihkeun ka urang sadayana. Ulah sampai urang menyia-nyiakan kesempatan hidup anu parantos ku Allah Subhanahu wa taala dipasihkeun ka urang sadayana. Manfaatkan ketika orang masih dipaparinan ningali, ketika orang sadayana dipaparinan napas, ketika orang sadayana masih dipaparinan tiasa berjalan, ningali urang pangrung urang jalana urang, manfaatkeun ngajadikeun peluang pikeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang sadayana punten sarepunten ibu-ibu, bapak-bapak Allah hadirin sadayana, ketika orang sadayana terbiasa memanfaatkan sisa-sisa hidup anu parantos Allah Subhanahu wa taala dipasihkeun ka urang sadayana, hati-hati urang sadayana bakal disabodogkeun lamun cek urang batin bakal dicuekeun, bakal diantepkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Allah bakal berpaling daripada hamba tersebut malah hadirin sadayana. Mending kene urang dicuekeun ku kabogoh lamun keur pabudak teh mah daripada dicuekeun diberpalingna Allah Subhanahu wa taala urang sadayana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakumaha diantawis ditukil ku salah sawias ulama urang sadayana Hujjatul Islam Al Imam Ghazali radhiyallahu taala an sakumaha termaktub tertulis dina kitab Ayyuhal Walad hadirin sadayana. Kumaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alamatu iradillahi ta'ala 'anil 'abdi istighaluhu bima la ya'ni. Ciri tanda berpalingna Allah dari seorang hamba-Na, ciri ataupun tanda berpalingna Allah dari seorang makhlukna Allah hadirin sadayana. Nu pertama saur Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istighaluhu bima la ya'ni. Disibukkeunana seseorang dengan sesuatu apapun perkara anu teu aya faedahna. Ka istighola, ka tungkulna, disibukkeunna hiji jalma ku ngalaksanakeun perkara anu teu aya manfaatna kangge kahirupanana, khususna kangge kahirupan di akhirat para hadirin sekalian. Jadi selalu ngalaksanakeun perkara-perkara sisa-sisa hidupna teh anu teu aya berfaedah, anu teu aya manfaatna, baik pikeun kahirupanana di alam dunia ataupun kahirupanana di akhirat para hadirin sekalian. Hati-hati ketika aya seorang hamba hidup di alam dunia selalu
alaihi wasallam, wa man zawwaza arba'ina lam yam khairuhu ala syarri. Palah diri sadaya sing saha-saha jalma geus melewati umurna 40 tahun bari kasayanganna teu matang nutupan kana kagorenganana, mangka Gusti Allah Subhanahu wa taala sing kandel kulit beteuna siap-siap anjeun pikeun diasupkeun kana neraka Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah summa naudzubillah mindah. Ketika sisa-sisa hidupna bahkan diberi kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala geus lebih daripada 40 tahun, si horeng mah kalah diri sadayana. Ngerti si horeng orang dieu dan kami orang leuweung, jadi bahasa teh ada campur-campur bahasa leuweung gitu. Nah gitu, pilih tengah tos ngacu naon si horeng. Nah gitu. Jadi ketika bapak ibu sadayana diberi kesempatan hidup Allah Subhanahu wa taala tos langkung daripada 40 tahun, si horeng mah kasayanana teh masih keneh bisa katinihan ku gagorenganana. Artina masih keneh loba keneh kasalahanana daripada kasayanana. Tegasna masih keneh loba maksiatna daripada loba taatna. Loba keneh dorakana daripada loba takwana ka Allah Subhanahu wa taala. Ketika jalma sawadeukeun kitu, mangga kandelkeun kulit beteuna saur Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Persiapkeun diri anjeun pikeun menghadapi neraka Allah Subhanahu wa taala. Maka kembali deui kana tema tadi, yuk manfaatkeun peluang hidup sebelum terjadi kiamat. Yuk manfaatkeun peluang hidup sebelum ajal urang datang. Palah hadirin sadayana, jangan selalu urang disibukkeun ngalaksanakeun sesuatu anu teu aya berfaedahna, komo deui ngalaksanakeun sesuatu akibat urang disibukkeun ngalaksanakeun sesuatu tersebut ataupun perkara tersebut sehingga urang sadayana poho kana kewajiban Allah Subhanahu wa taala, sehingga urang sadayana poho zikir ka Allah Subhanahu wa taala, sehingga urang sadayana lupa terhadap Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sadaya sama tegas Allah Subhanahu wa taala menegaskan di dalam surat Al-Munafiqun bagi 4 hadirin sadayana saur Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Pangandika Allah, hei orang-orang yang beriman, yang tidak beriman tidak hei. Ketika anjeun ngarasa beriman dan muktah pangandika Allah Subhanahu wa taala. Saur Allah, jangan sekali-kali kalian disibukkan dengan mengurus harta kalian, dengan menguruskan anak-anak kalian, sehingga kalian dengan sibuk mengurus harta, tahta, jabatan, hadirin sadayana bahkan kekuasaan, sehingga alhamdulillah kalian lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ditafsirkan sebahagian ahli tafsir menegaskan maksud dzikrillah tersebut sholawatil khamsi, tegasna mah ngalaksanakeun kewajiban salat anu waktu ataupun kewajiban anu sanesna. Jadi ulah sampai kurang disibukkan ketika orang ngalaksanakeun sibuk ngurusan anak-anak urang, ngurusan harta banda urang anu teu ngajamin asup urang ka surgana Allah Subhanahu wa taala, sehingga urang lalai kana kewajiban Allah, sehingga urang poho kana perintah-perintah Allah. Faulaika humul khasirun, ketika ibu sadayana lupa karena disibukkan ngalaksanakeun sesuatu, harta banda, jabatan, tahta dan kekuasaan, lupa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ibu bapak sadayana bakal menjadikan golongan-golongan anu bakal dilaknat, anu bakal rugi, tegasna mah golongan-golongan anu bakal diasupkeun kana neraka Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Kira-kira kahartos teu Bu? Jelas. Biasana tabu sabarai. Tanggal dilaken. Masya Allah, lanjut, masih semangat, Masya Allah, Alhamdulillah. Mudah-mudahan orang sadar masih istiqomah. Terus kumaha carana urang sadayana supaya bisa
memanfaatkan peluang ibadah sebelum terjadi kiamat. Setiap acara kurang terasa bahas tentang peluang ibadah, carana kurang kudu meyakini pula bahwa kiamat eta teh bakal terjadi. Yakinkeun dina hate, yakinkeun dina jiwa raga urang, yakinkeun dina patekadan urang bahwa kiamat eta teh bakal terjadi. Bahwa hari akhir eta teh bakal terjadi, bahkan eta teh salah sawiosna urang ketika percaya karena poe akhir teh itu adalah rukun iman nomor macam teh. Bahwa orang ketika percaya karena poe akhir eta ataupun hari kiamat eta teh kalebetkeun kana rukun iman nomor 5 kalah deui sadayana. Nyaho tadi ke 5 kan sorangan nya pun salah. Masyaallah. Saking semangat bikin tahu apa hebat orang dia. Gitu kan. Malahan para ibu sadayana ketika orang teu meyakini, teu mengimani kana poe akhir, kana poe kiamat, maaf sareng umat Allah hadirin sadayana coplok ka Islaman urang tegasna mah murtad teh. Sakumaha dijelaskeun dina kitab Sulamut Taufik Allah hadirin sadayana bahwa bagian murtad eta teh aya 3. Pertama aya murtad patekadan, kedua aya murtad pagawean, katiluna wa af'alu wa aqwalun aya murtad anu bangsa ucapan. Nah, Allah hadirin sadayana, jalma bisa keluar daripada Islam, jalma bisa murtad Allah hadirin sadayana ku sabab 3 perkara. Pertama, jalma bisa murtad ku sabab patekadanana ataupun keyakinanana. Kaduana, jalma bisa murtad ataupun keluar daripada Islam ku sabab kalakuanana. Katilu, jalma bisa murtad keluar daripada Islam ku sabab ucapanana. Nah, iya ketika jalma ragu, jangankan tidak percaya, ragu saja dia terhadap poe akhir, terhadap hari kiamat, maaf saya umat eta teh kalebetkeun i'tiqadatun murtad patekadan. Sebelum orang keras ngabahas tentang kumaha carana ngalaksanakeun peluang ibadah, urang kudu meyakini heula bahwa hari kiamat eta teh pasti terjadi. Nah, para hadirin sadayana. Nah, gitu. Jadi itu para hadirin sadayana ulah sakali-kali urang sadayana teu meyakini ataupun ragu karena terjadi poe akhir. Terus kumaha carana memanfaatkan peluang hidup para hadirin sadayana? Peluang ibadah sebelum terjadi kiamat nu pertama anu kurang kudu dilaksanakeun, mau tidak mau ataupun suka tidak suka, tingkatkeun ketakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Ketika sisa-sisa hidup urang ieu hayang manfaat, hayang aya pangidahna supaya aya sampeureun jaga di poe kiamat, supaya aya sampeureun jaga di poe akhirat, maka anu pertama anu kudu dikuatkeun yakni tingkatkeun kualitas ketakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Dengan takwa insyaallah urang sadayana bisa selamat di dunia ataupun selamat di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal. Sauri Imam Ghazali radhiyallahu taala yang dinamakan takwa itu imtithalul awamirillahi taala wa ijtinabun nawahi pala hadirin sadayana. Yakni ngalaksanakeun perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan-larangan. Pertama, ngalaksanakeun perintah-perintah Allah. Perintah-perintah Allah mulai daripada salat anu wajibna, zakat anu wajibna, puasa anu wajibna pala hadirin sadayana, hatta amar ma'ruf nahi munkar, jihad fisabilillah itu perintah Allah wajib urang ngalaksanakeun. Nah, kemudian nu kaduana urang sadayana kudu menjauhi larangan-larangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mabok-mabokan, perjudian, ngagibah, ngomongkeun batur, ngagosip, eta kudu dijauhan. Bahkan ayeuna mah hadirin sadayana kabubur zaman baheula judi eta teh susulumutan cin aya anu mergok, ayeuna mah bisa judi dimanapun. Yang penting boga kuota, yang penting boga pulsa, main sholat secara penakan di mana we. Betul. Hati-hati kontrol urang gaduh putra, kontrol urang gaduh putri hadirin sadayana ulah sampai terjerumus karena pahlawan sampai begitu.
leuwih candu nanti daripada apapun. Balah dari sadaya. Nah kembali deui, jadi tegasna nama ketika orang sadaya hayang bisa memanfaatkan peluang ibadah sebelum terjadi kiamat. Yang pertama, yuk orang tingkatkan kualitas ketakwaan orang ke Allah Subhanahu wa taala, yakni dengan cara melaksanakan perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah Subhanahu wa taala mempertegas kita di dalam Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Hei orang-orang yang beriman, siapa di antara kalian yang berasa beriman? Ittaqullah, bertakwalah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa. Artinya lain saukur lisan ngumpul anwar ngomongkeun aing takwa kepada Allah, aku bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi kudu sesuai jeung ucapanana, kudu sesuai jeung perilakunana. Para hadirin sadaya, ngarang-ngarang anjeun ditanya ketika budak leutik we anjeun budak leutik takwa teh Allah takwa salat tara puasa poho. Naon bedana ketika ibu-ibu, ibu takwa Allah takwa hebat takwa ibu mah. Ih kakak ngomong gitu mesti ngagosip deui. Mesti ngagulung di Bang Emo. Bang Emo lagi. Allah jadi gimana dulu aman. Allah tahu banyak mana gitu rupiahnya. Nah gitu malah hadirin sadaya. Tak eta. Jadi ketika orang sadayana benar-benar hakka tuqati dengan sebenar-benarnya takwa. Karena uniakeun ku para ibu-ibu, para bapak sadayana ari para kiai matos kamaklum sadayana insyaallah. Bahwa yang membedakan kita di antara yang lain di sisi Allah Subhanahu wa taala kudu diuningakeun, bukan karena jabatan kita, bukan karena harta kita, bukan karena tahta kita, bukan karena kegantengan dan kegrowingan ibu-ibu skincare lain. Ieu mah skincare beda yang lain, peragama beda dimulai di sisi Allah lain. Saur pangan didatang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakumaha dijelaskeun dina kitab Ittihaful Murid, sarah daripada kitab Johar Qolain, karya daripada almarhum daripada Mama Wardoy an disyarahan ku muridna yaitu Syekhuna Abu Yahya Haji Ahmad Qurtubi Jailani di halaman 51 kaca sebelah kanan jajaran pangluhurna ditukil daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumaha saur kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nas, hei kaum manusia, bila mana orang sadaya mengakui sebagai manusia, orang kudu ngadangu kana pangandi ka kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada ingat Tuhan kalian adalah tunggal, yakni Allah Subhanahu wa taala. Dan bapak kalian tunggal, yakni Nabi Allah Adam alaihi salam. Seterusnya la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin. Tidak ada keutamaan, tidak ada keistimewaan, tidak ada keunggulan orang Arab ke orang Indonesia. Henteu aya keutamaan jalma anu hideung geuneuh jeung jalma anu putih. Begitu pula sabalikna teu aya keutamaan jalma anu kulitna beureum geuneuh ka jalma anu putih. Para hadirin sekalian. Terus yang membedakan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala naon atuh? Illa takwa, terkecuali ketakwaan kalian kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, bisa diambil kesimpulan daripada ayat dan hadis tersebut para hadirin sekalian. Jadi intinya nama yang membedakan kita dengan yang lain di sisi Allah Subhanahu wa taala bukan gara-gara kekayaan kita, bukan gara-gara kekuasaan kita, bukan gara-gara tahta dan jabatan kita, akan tetapi yang membedakan kita di antara yang lain di sisi Allah Subhanahu wa taala yakni bagaimana kadar ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dipertegas oleh Allah Subhanahu wa taala di Al-Qur'an, inna aqra'a indallahi atqakum ala diri sadaya. Yakni seutama-utamanya kalian mungguh Allah, mungguh pandangan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana leuwih takwa-takwana anjeun ka Allah Subhanahu wa taala. Punten sarebu punten para hadirin sadaya, maaf ieu mah seueur contoh umpamana urang sadayana ulah berkecil hati sok sanaos, urang kampung umpamana tukang tambur, tukang ngaremet, pamunteun ucel
dan tukang bambu teh. Daya berdiri tukang bambu tanya karena kota dia. Meli biasa lagi hebat orang dia. Umpamana urang sadayana tukang tandur, tukang ngoyos, tukang kasawah, dekil kucel dibandingkan jeung para artis papan glowingna luar biasa. Tapi malah berkecil hati malah hadirin sadayana karena yang membedakan kita di sisi Allah lain kecantikan. Sok sanaos urang sadayana urang kampung, urang kucel, urang jelek, urang hidang, urang bunga, tapi ketakwaan urang hebat ka Allah Subhanahu wa taala dibandingkan jeung anu glawi, dibandingkan jeung anu luhur jabatanna. Sok sanaos make dasi umpamana sok sanaos make mobil lagi Lamborghini panggorengna hasil naon hasil babat satua rakyat mohon punten saya punten masih kene mulia kene urang di sisi Allah sok sanajan kumal sok sanajan dekil para hadirin sadayana tapi kadar ketakwaan urang luar biasa Allah Subhanahu wa taala. Sok sanajan tukang tanur dur lohor eureun heula dur asar eureun heula lain ieu mah kagok lah kayak jam 2 ieu kana sakotak deui ataupun bapak-bapak terngalektor la Allahu akbar geus maghrib kagok cenah kayak deket ka isya kagok ieu jangan bebersih dan kagok ieu teh ilah deui bebersih kudu turun deui tah kitu. Hati-hati keur keur urang kampung nya dekil nya goreng nya kucel nya kadar ketakwaan mah ge Masya Allah. Atau harus kayak itu nya geulis nya tukang ibadah gitu daripada nya kumelnya Masya Allah gitu kalau maka sekali deui ieu emutkeun kurang sadayana bahwa urang ketika jadi orang itu mampu anu katingalina parkir ku batur ulah berkecil hati. Ketika orang sadayana wajahna pas-pasan beda di batur ulah berkecil hati karena yang membedakan kita di antara yang lain bukan tahta jabatan dan kekuasaan akan tetapi malah diri sadayana bagaimana kadar ketakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira jelas kan? Kartos punten terhadap kerennya kebiasa dalam lagi nah gitu. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Makanya ulah sia-siakeun kesempatan peluang ibadah selama urang sadaya masih diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala yuk manfaatkeun sebaik mungkin. Kaki urang lempang tentang tempat anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala. Mata urang tingalikeun kana perkara anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala. Lisan urang yuk gunakeun kana sesuatu perkara anu sangat bermanfaat pikeun urang di akhirat khususna. Yuk ketika urang masih dipaparingan ngadangu Allah Subhanahu wa taala jadikeun ngadangu urang kana perkara-perkara anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala. Ulah sabalikna ketika urang sadayana masih bisa ngalengkah, masih bisa ningali, masih bisa ngadangu akan tetapi lengkah dipake kana tempat maksiat mata na paningalina sojana diingatkeun kana perkara anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala. Bahkan pendengaranna dipake ngadengerkeun, ngadangukeun daripada perkara-perkara anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala. Maka intakullah upaya bertakwa tingkatkeun kuantitas ketakwaan urang ku Allah Subhanahu wa taala. Urang biasa selamat daripada mediasi manusia akan tetapi urang sadayana moal kudu selamat daripada pantauan Allah Subhanahu wa taala. Ketika carana Syekh Imam Ghazali ketika orang sadayana hayang selalu ningkat ketakwaan orang sadayana taqarrub ila Allah merasa dipantau terus oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi gerak-gerik orang sadayana lengkahna kiceupna napasna tanamkeun dina hate ieu dipantau ku Allah Subhanahu wa taala. Eta teh cara taqarrub ka Allah selalu merasa dipantau ku Allah. Ketika orang sadayana geus boga perasaan selalu perkara-perkara ieu teh dipantau ku Allah Subhanahu wa taala, lisan urang ieu bakal terjaga, mata urang ieu bakal terjaga, lengkah urang ieu bakal terjaga, pendengaran urang ieu bakal terjaga. Oncikna urang timbulkeun dina jiwa raga urang ngarasa selalu dipantau ku Allah Subhanahu wa taala. Olot bisa dibohongan, pamajikan salaki bisa dibohongan, budak bisa dibohongan, tatangga bisa dibohongan, tapi demi Allah, Allah mah moal bisa dibohongan. Nyumput di mana wae oge anjeun
yakinkan dina mana bahwa Allah mah kuningan sumuhun tatana mah teuningan ketika ayat anu seribu muhun tatana mah teuningan akan tetapi demi Allah mah uningan ketika lengkah kaki urang ketika urang geus timbul rasa muraqabah ka Allah Subhanahu wa taala bala hadirin sadaya moal dilengkahkeun kana perkara apapun sesuatu anu teu Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita mau berjalan dina perjalanan arek maksiat urang langsung ingat Allah mah kuningan. Ketika urang arek ningali sesuatu anu dilarang Allah Subhanahu wa taala urang langsung ingat bahwa Allah mah kuningan. Ketika urang ngadangukeun kana sesuatu perkara anu diberi Allah Subhanahu wa taala ketika urang arek didangukeun Allah mah kuningan. Maka cara yang paling efektif timbulkeun dina jiwa urang rasa taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala selalu merasa dipantau gerak-gerik napas kincir lengkah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira jelas kan? Jelas satos. Nah, hari hartos mah dosa tuh bisa ngilir jadi kamari. Sakitu bae disimak di ACK, mudah-mudahan aya manfaatna sok sanau salir khususna kami diri simak umum kami ibu-ibu bapak-bapak palari sadayana usikum binafsi wa taqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi